ulama kaula, ulama umat kaula ka'anbiya Bani Israil, bakal seperti para nabi anu diutus ku Allah ka kaum Bani Israil. Ku hebat-hebatna, ku mulia-muliana eta ulama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun zaman heula aya para nabi, Nabi Nuh bisa nyeun kapal laut, ternyata umat nabi akhir zaman leuwih canggih barang jieun parahuna. Depan umatan nanya ke Nabi Nuh, arek nyeun naon anjeun? Kapal perahu. Pada itu di tengah padang pasir kayak saya di mana banjir di mana, pokoknya mah geus wahyu geus petunjuk ti Allah nu araniman sok bantuan kaula ngabarantuan. Begitu geus jadi eta perahu mewah bagus tina kayu zaman harita, cek murid-muridna, ya Nabi Allah Nuh ku hebat-hebat teuing ilmu anjeun bisa nyeun perahu anu sakieu gedena bari alus rapi. Cek Nabi Nuh masih kecil ilmu kaula ieu dibandingkan jeung ilmuna umat Nabi akhir zaman. Disebut-sebut ku Nabi Nuh umat Nabi akhir zaman. Ternyata ieu lebih canggih perahu cieun anak umat Nabi akhir zaman. Make perahu anu bisa tilelep kapal selam nggak? Lain di kalepu kapal selam itu perahu tilelep eta. Bahkan bisa mau senjata segala rupa. Geus dicaritakeun ti baheula. Nabi mulia umat nage kabawa mul. Nabi nage terkenal sampai yang dilahirkan umat nage geus disebut-sebut. Mantap kacida lieur kalau menaik jalan menyebutkan cara muludan memperingati kesesatan Nabi. Ada begitu mau balik Bandung nih. Ya, sahabat. Memperingati kesesatan Nabi mah nyai perayaan mah anyar, tapi memperingati bakal dilahirkan Nabi. Geus aya ti dituna ku hebatna ku istimewana Kangjeng Nabi, can digelar tohina ku Allah ka dunya. Geus aya nyebut-nyebut bahwa akan lahir seorang manusia pilihan Allah benar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya hebatna Rasulullah can digelar ka dunya geus aya muludan, can lahir tapi geus aya memperingati maulidna. Pan Nabi Adam kang ngidap-idapkeun ya Allah ya Rabbi, penakeun abdi jeung Nabi Gusti akhir zaman hoyong penak, aduh yang penak. Pan Gusti cenah moal tercipta abdi lamun Gusti teh nyiptakeun luna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan dipenakeunana dina Isra Mi'raj. Di langit pertama Rasulullah naik ke langit pertama penakeun Nabi Adam langsung muji, ya Muhammad anta khairun nas, Muhammad anjeun pangsaena jalmi. Rasulullah dipuji teu narima malah balik muji, ya Adam anta khairun nas, Adam anjeun pangsaena jalmi. Nabi Adam teu narima deui, anjeun pangsaena jalmi Muhammad. Rasulullah teu narima anjeun Adam pangsaena jalmi. Ejek Nabi Adam naon buktina kaula pangsaya sanajalmi ku Rasulullah diwaler, ya Adam anjeun macan boga amal naon-naon geus mengasaan asup ka surga. Kaula mah jeung umat kaula yang asup surga kudu banting tulang heula modal ibadah. Anjeun macan boga modal geus diasupkeun ka surga. Nu kadua anjeun mulia Adam dibanding kaula. Mulia naon nu kadua? Aya makhluk Allah anu teu ngahormat ka anjeun, nu teu sujud lillahiyah, sujud ngahormat ka anjeun, nolak eta hamba Allah. Eta makhluk teh mung ngahormat ka anjeun, kontan ku Allah dilaknat, bari kontan diusir ku Allah di surga. Ukhruj minha fa innaka rajim. Iblis hebat anjeun Adam. Nabi Adam senyum digitukeun, eta mah kecil Muhammad dibandingkan jeung kehebatan kaula Nabi masih lebih hebat anjeun. Hebat kumaha? Allah mah nyiptakeun kaula, lamun Allah teh nyiptakeun nur anjeun. Hiji, nu kadua, leres ya Rasulullah, Muhammad. Aya eta makhluk Allah nu teu ngahormat kaula langsung kontan diusir, tapi anjeun mah leuwih hebat. Leuwih hebat kumaha? Kaula boga kasalahan bari teu dihaja, kaula dikaluarkeun ti surga ka dunya, bahkan Siti Hawa bojo kaula ge kaberon-beron ka babawa. Ternyata jauh tong dibanding jeung anjeun Muhammad. Kaula mah bandingkeun jeung umat anjeun di akhir zaman. Allah mikanya mika deudeuh ka umat anjeun. Mikanya aku maha umat anjeun mah di akhir zaman nyieun dosa lain teu dihaja, dihalaraja. Beri kompak jeung pamajikanana. Tapi Allah mere kesempatan menigampileun Allah mere pangampura ka umat anjeun.
Ieu kehebatan anjeun, kehebatan umat anjeun. Urang geus disebut-sebut gara-gara jadi umat Nabi anu terkenal. Nabi menjadi umat Nabi anu luar biasa, sempurna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kehebatan Rasulullah jeung ulama-ulama, bahkan Nabi Sulaiman alaihissalam tiasa ngobrol nyarios sareng manuk. Eta umat namuji ya Nabi Allah Sulaiman ku hebat-hebat ilmu anjeun, hebat kunaon tiasa ngantos ngobrol jeung manuk. Cek Nabi Sulaiman kecil ieu bauh nanaonan dibandingkeun jeung ulama-ulama umat Nabi akhir zaman, dibandingkeun jeung jalma-jalma umat Nabi akhir zaman. Naon kahebatanana umat Nabi akhir zaman? Pengen ngobrol jeung manuk umat Nabi akhir zaman mah bisa ngalatih manuk. Nggak manuk bisa kalah omong. Ceri, Cipaharu, Nyarabeo, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Sang ngalatih, nggibir, Ajum. Umat Nabi akhir zaman bisa ngalatih manuk, menjadi bisa ngomong. Manuk bisa baca Fatihah segala rupa. Manuk kuring lu di iman. Haji etamu, Haji etamu. Buka pantok ke bahasa sah. Lompat kepikiran ini mah dipipir tetangga karena gue nyumut gitu. Haji kamu, Haji kamu, tolong. Sesuatu manu, mana nggak herian, ngerewas, orang mana yang bisa ngomong tapi iya. Untuk ayat itu sih kayak itu kaki itu. Korban sadar ya, pusing kayak tetangga, umat ya, pikir bisa ngomong, tetangga dipikir, iya kamu. Ya Allah, Nabi Isa alaihissalam diberi kelebihan ku Allah, ngobrol jeung mayit dihudang dan hirup eta mayit, kum biidznillah, nangtung anjeun kalawan izin Allah, hudang eta si mayit ngobrol jeung Nabi Isa, cek umatna hebat anjeun Nabi Isa. Boga ilmu nih kaluhur gitu, ilmu naon bisa ngobrol jeung mayit, eta mayit hirup deui tiba ngucapkeun kum biiznillah, eta mayit hirup deui. Cek Nabi Isa kecil ieu mah dibandingkeun jeung ilmuna umat Nabi akhir zaman. Anu leuwih canggih ke di akhir zaman. Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu anjir tuh Syaikhul Qadir manghirupan upaya dan kum biidznillah kum biidzni udang anjeun kalawan izin kaula. Santri nama santri di Syaikhul Qadir cek dinung cek bapana nitip Syekh yang mas santri di dia budak bae ngan ulah dilomok-lomok kami betaheun budak mohon Syekh geus sabulan indungna bapana datang da inget we ka anak aya ditempo budakna keur dalalahar ngariung jeung Syaikhul Qadir kan kaget Syaikhul Qadir tuangna sareng daging hayam tulang nangis ngagunu payunan Syaikhul Qadir tulang hayam aya anakna nu santren jeung bun kunyit dipegang eta budak ngadang indungna Syekh aya naon ceuk anjeun mah teu adil jadi buntek tadil kumaha ari anjeun raos-raos eta tuang jeung daging hayam tulangna meuli kumpul ngagunung di payuneun. Ari anak kaula ngasantren di dieu dahar jeung bubur kunyit meuli pegang. Geus hayangna naon atuh? Sarmikeun atuh daharna. Budak abdi ge di dieu daharna jeung daging hayam atuh Syekh. Saur Syaikhul Qadir, "Heuk anak anjeun mah santren di kaula daharna sarua jeung daging hayam jeung kaula. Tapi aya syarat. Syaratna naon? Anak anjeun kudu geus bisa nuntan ilmu kaula." Ilmu naon? Tinggal panjeun tulang hayam dirauh ku Syaikhul Qadir na pananganna dialungkeun eta tulang hayam kum biidzni begitu dialungkeun jeleber jadi hayam deui. Allah subhanallah. Nah hulang eta indungna kana kakak sabulan bisa naon. Kuring boga ilmu nu kitu geus cukup hayam hiji geus satauneun. Proyek hayam mah. Aduh datang ke kasaan kecil beak keluarga kuring tulang ngagunukeun boga lauk teu tah tulang hayam kumbin tulang kayu geuning jadi sombong we aing kan dikeunaan. Ya Allah
Ieu kehebatan ulama-ulama umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan curhatan Rasulullah ke malaikat Jibril, sebutkan Jibril kehebatan ulama-ulama kaula. Saur Jibril ulama nu mana anu deukeut we jeung kaula heula? Saha? Umar, Abu Bakar. Coba ciri kehebatanana naon Jibril? Saur Jibril, Gusti hoyong uning kahebatan Umar bin Khattab. Atuh hoyong Jibril, kumaha kahebatan Umar bin Khattab? Saur Jibril, upami tatangkalan sadunya dijieun pena, cai laut sadunya dijieun tinta, pikeun nulis kahebatan Umar bin Khattab, maka cai laut sadunya, tatangkalan sadunya moal mantap cukup pikeun nulisna. Subhanallah. Iya teh 1400 tahun yang silam dicaritakan ke Rasulullah, can aya ilegal logging, can aya peruksakan gunung hutan, can nu ayeuna geus beak hutan Indonesia hampir 3 juta hektar limit. Baheula makan ke can dijagaan awe tatangkalan dijagaan dari arah reun beuki mari teriak bangsat. Ayo nama lupa balik newak bangsat hemat begal akan rampok. Ayo nama gitu. Ya Allah, 1400 tahun yang silam. Lalu tatangkalan sadunya dijieun pena cai laut tinta dijieun tinta sadunya yang cai laut moal mantak mahi pikeun nulis kehebatan Umar bin Khattab. Rasulullah senyum bangga mendengar ulamanya hebat. Ayeuna Abu Bakar Siddiq Jibril bejakeun kehebatanana. Saur Jibril, Gusti hoyong uning kahebatan Abu Bakar Siddiq, hoyong kumpulkeun kahebatan Umar bin Khattab, hijikeun jeung keluargana Umar bin Khattab, pikeun ngabandingan kahebatan Abu Bakar Siddiq. Maka kahebatan Umar bin Khattab jeung keluargana kabeh lamun dihijikeun moal mantak mahi pikeun ngabandingan kahebatan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Leuwih ajib deui Abu Bakar Siddiq. Makanya Rasulullah selalu membanggakan ulama-ulama. Rasulullah wafat tengah wariskan harta jabatan, tapi Rasulullah wafat ngawariskeun ulama. Makanya tujuan araranjeun daek istiqomah di pasar insyaallah subhanallah yaumul izal. Tapi kalimat diartikan santri hari ini adalah ulama di masa yang akan datang. Laisal fata yaqribul jariyah innamal fata yujahid fi sabilillah. Bukanlah santri yang pandai merayu wanita, tapi santri adalah santri yang siap berjuang di jalan Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Meskipun orang diganggu, digoda di pesantren, mantak malingitkeun. Kabetah urang di pesantren, kunaon godaan aku gagacak. Garo. Wajar, gagacak gagaro datang wajar. Namun sababna pengalaman santri itu kami selempak sapake saha we nu aya. Samaruk menang nyeuseut bersih ku selempak babaturan can diseuseut dipake ku urang. Atuh menular. Virus-virus yang menghangatkan badan. Dahar sadayana pan tempat sare dipake dahar. Gitu baju sapake sabun tak rejem ke sare ya. Gitu wajar. Gagacak hiji kompak menularkan sepasantren pan wiridan. Itulah pengalaman. Entah keaslian pesantren kalau warsa di pesantren kudu boga stempel khusus. Naon borok. Tapi nabi ini saya stempel. Sincer eta stempel pesantren eta. Kudu bangga stempel eta. Berarti ciri khas santri jorok. Ini ada borok. Ya, kehebatan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk ulama-ulama dibanggakan ku para nabi-nabi sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya hiji pelajaran dari urang sadayana sahabat cici urang di pesantren istiqomah pada yang kedepan ujian jeung tantangan terutama mengendalikan hawa nafsu urang. Dina keremajaan urang di keur meujeun hayang cecel-cecengan ka mana-mana tapi urang istiqomah mengendalikan nafsu. Tetap urang ngabdi ka guru, taklim ka guru, hikmah ka guru, ngaji taya deui jadwal urang di waktu ngaji. Maka hasilna tina paeut eta dina hiji waktu anjeun kaluar bakal kapetik amisna di mana anjeun geus ngagembol ilmu ti guru urang.
dipakai hidup rumah tangga mumara di mana-mana pasti mual berak di bawah luar anak ilmu bakal ayah kemanfaatan aja pula. Allah ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadanallah wa iyyakum ajmain. Syukur karena nikmatna Allah terlepas orang bebas bisa ngaji kieu bisa pesantren kusabab Allah mere rahmat jeung anugerah merdeka na Indonesia bari teureun nyambung tina kemerdekaan orang meeling karena tahun baru Islam sasi Muharram anu neme pisan kalangkungan ku urang. Mudah-mudahan di tahun baru ieu 1442 Hijriah urang semakin diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Oke tina mana hijrah lain Rasulullah sieun ku Abu Jahal sieun ku Abu Lahab tapi strategi anu geus diatur ku Allah pikeun nyebarkeun Islam supaya nyampe ke seluruh dunia. Maka wasilah tina hijrah Rasulullah SAW Islam nyampe ka Cianjur, Islam nyampe ka Indonesia sabab aya hijrah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu terlepas dibantu ku para ulama-ulama Rasulullah, ulama-ulama yang spesial, sahabat-sahabat Rasulullah harus dijamin ku Allah pangbalikana jannatul naim, jannatul firdaus, surga-surga Allah geus ngadaguan para sahabat muhajirin jeung ansor yang selalu mengikuti Rasulullah kemanapun Rasulullah berjuang. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, pikeun ngebantah hiji ucapan hiji kalimat bahkan statement cek budak mahasiswa bahwa Nabi Muhammad SAW meninggalkan Mekah menuju Madinah kusabab sieun ka Abu Jahal. Maaf, Rasulullah bukan tipe orang penakut ketika menghadapi kafir-kafir Quraisy Mekah. Rasulullah puluhan kali perang selalu memimpin paling depan. Bahkan ketika diuji Rasulullah setelah hijrah di Madinah tahun kedua Hijriah, Rasul menghadapi perang dahsyat nu disebut perang Badar. Perang Badar, Rasul ngetang para sahabat yang pasukan anak ayah sabaraha urang ye pasukan urang cek Abu Bakar Siddiq mung 313 ya Rasulullah. Aya kuda urang nu dipake ayah sabaraha nu aya 70 kuda. Ari pedang urang boga sabaraha anu ukur 80 pedang. Intel orang mana? Abdi Gusti di pasukan Abu Jahal yang nyerang ka dieu sabaraha pasukan? 1000 Gusti. Rasul kaget nguping 1000 pasukan Abu Jahal Rasul ngehadang 313 pasukan berkudana sabaraha 700 kuda ya Rasulullah. Pedangna sabaraha aya 800 pedang. Sabaraha puluh kali lipat perbedaanna. Sedangkan poe Kamis tanggal 17 Ramadan bari puasa Rasul kudu jangheukeun perang gede Badar ngaranna. Pasukan Abu Jahal 1000, Rasul 313. Rasul ngademel tenda di Badar. Anu ayeuna dijadikeun Masjid Al-Arsy. Ayeuna jadi masjid di Badar aya masjid eta Al-Arsy. Al-Arsy tilas tenda Rasulullah. Tenda naon? Mengatur strategi perang. Ketika di lebat tenda Rasulullah SAW ngahulang nyalira munajat ka Allah muntang tulung seolah-olah Rasul ngadoa bari aya setengah ngancam ka Allah. Cek Rasul, Gusti abdi tos nyumponan janji abdi ka Gusti, tinggal Gusti nyumponan janji Gusti ka abdi. Upami dina perang ayeuna wengi abdi eleh abdi yakin sabada ieu perang moal aya deui anu nyembah ka Gusti. Ngadoa segala lancam ka Allah. Terus Rasul buka tina tenda keluar. Ketika di luar para sahabat sudah siap membantu. Datang sahabat Rasulullah, ya Rasulullah, aya naon? Pasukan Abu Jahal tos dugi di belakang tebing beda eta Badar. Tos sakit Gusti. Abu Bakar naik langsung kana kuda. Saur Rasul arek naon Abu Bakar? Gusti, 1000 pasukan Abu Jahal urang anu 311 bari kudangan aya 80. Aya 70 pedang aya 80. Abdi nu mimpin di payun, Gusti dipengker. Saur Rasulullah, Abu Bakar turun heula. Aya naon Gusti? Ari kaula dianggap pemimpin teh ku anjeun. Atuh leres Gusti pemimpin abdi dunia akhirat Gusti. Atuh kunaon anjeun rek nyilakakeun kaula? Nyilakakeun kumaha? Urusan perang kaula pemimpinna, maka kaula nu mimpin, anjeun di tukang. Ieu hebat Rasulullah. Subhanallah. Umar naik, arek naon Umar? Kaula nu mimpin Gusti, Gusti dipengker. Soalnya ieu pasukan teh saimbang. Kumaha Rasulullah? Umar turun, lamun anjeun ngaku kaula jadi pemimpin anjeun. Subhanallah. Tunggul Umar bari turun, Ali Utsman naik turun, kaula
pemimpin anjeun. Lamun bener aranjeun ngakaku kaulah bawa pemimpin anjeun, maka memimpin ieu perang kaulah nu dihareup. Ieu hebat Rasulullah, jenderal sejati, panglima perang sejati. Ketika perang taruhkan nyawa, Rasul rela memimpin paling depan. Inilah jenderal. Beda jeung jenderal zaman ayeuna. Kopral tidak perang. Jenderal di hotel jeung jam lain. Di Amerika, karena itu di Amerika. Di Indonesia ya. Oh, Amerika Spanyol karena itu. Jadi ya Allah, inilah hebatnya Rasulullah, gagahnya Rasulullah. Maka Rasul naik karena kuda. Begitu turun ke tebing badar tempat perang, jadinya Allah kontan nuntut mere pasukan bantuan 1000 malaikat anu dituntut ku Allah diturunkeun heula. 1000 malaikat. Begitu nyampe ke lokasi perang, Allah nurunkan 2000 malaikat. Jadi 3000. Begitu mulai perang, Allah kirimkan 3000 malaikat. Maka beres perang, Abu Jahal paeh di Badar, pasukan kafir Quraisy Mekah loba nu tumpul, sementara pasukan Rasulullah cuma 14 orang saja. Di Muhajirin 8, di Ansor 6. Padahal eta ribuan pasukan Abu Jahal ngalawan 313, cuma 14 sahabat yang wafat. Naon sababna? Allah ngutus ngajawab eta doana Rasulullah. 1000, 2000, 3000. Jadi 6.000 pasukan malaikat anu diturunkeun ku Allah ngabantu dina perang Badar. Subhanallah. Nah, Rasulullah bukan tipe orang penakut. Ketika perang bahkan Rasulullah paling berani. Dia pemimpin hebat, pemimpin sejati. Atur yang naon ninggalkeun Mekah menuju Madinah, pan dikait-kaitkeun cenah aya ancaman di Abu Jahal. Eta kabeneran. Dina bulan-bulan Rasulullah rek ninggalkeun Mekah, emang ancaman intimidasi loba. Abu Jahal ngancam rek penjarakeun Rasul, namanya dipenjarakeun ame heureun dakwahna. Ka kitu mata ti baheula geus aya eta teh. Mau balik dipenjarakeun geus loba ti baheula ge aya. Termasuk Abu Jahal memenjarakan Rasulullah, cuma ditolak usulanana, ditolak ku para sahabat, ku CS Abu Jahal. Kanti Abu Jahal coba ayo, lamun usulan anjeun ayeuna Muhammad diasupkeun penjara supaya eureun dakwahna. Hei, harapanna naon Abu Jahal? Ame kalaparan, engke ge maot gara-gara kalaparan di penjara. Cek CS na Abu Jahal aya teu ngarti kumaha? Yeuh. Lamun urang hayang mehan Muhammad diasupkeun ke penjara, tong dibere dahar, tong dibere minum. Yeuh, nu ngaranna Muhammad tukang puasa. Geus biasa lapar, teu aneh ku lapar, moal hasil. Cek Abu Jahal, oh bener nih. Tolak. Geus kumadaya tuh tewak we ka imahna ayeuna mah taikeun kana tonggong kuda talian, kudana bawa ka leuweung tinggalkeun. Terus engke aya sasatoan cara di dahar geus eureun dakwahna da geus mamot di dahar sato hewan. Cek Abu Jahal ieu leuwih lancip ieu mangeunang ieu kieu mah carana. Geus aya ditarima, aya nu nolak teu bisa. Namanya teu bisa pikir. Lamun dek kireunan dakwah Muhammad bicara kadua, tewak taikeun kana tonggong kuda di talian bawa ka leuweung tinggalkeun dengan harapan maut di dahar sato hewan. Leuheung lamun ditinggalkeun di leuweung kurang aya sasatoan datang. Kumaha lamun aya jelema kabeneran ngaliwat kayak kaleuweung manggihan Muhammad ditulungan Muhammad selamat, hati-hati bisa malih nyerang ka urang. Cek Abu Jahal bener deui oge. Aya kumaha atuh aya mah kieu we pemuda kumpulkeun bere pedang hiji ewang saembarakeun. Saembarakeun Pak sing sanu mampu ngabunuh Muhammad penting ieu bakal menang hadiah 100 ekor unta. Daraekeun moal pemudana pasti daekeun. Nah, sabab pemuda Quraisy Mekah moal mikirkeun saha rek dibunuh, nu dipikirkeunna hadiah 100 ekor unta. Ternyata eta anu dipake. Ngabring pemuda-pemuda Quraisy Mekah marawa pedang jarani pembunuh bayaran. Terus ngabring wengi ngepung bumina Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikepung. Duaan Rasul Sayyidina Ali, Allah dengan utusan tercinta nak kudu dianiaya. Allah ngutus malaikat Jibril ngabimbing Rasulullah ngan Sayyidina Ali diamanatan Ali anjeun mah moal diajakan kaula jeung Jibril nu kaluar kan anjeun sanggup teh yang heurepan di dieu yang heurepan pemuda Quraisy Mekah. Kumaha cek Sayyidina Ali, ya Rasulullah
silakan kau keluar, selamatkan dirimu, jangan khawatirkan aku Ali. Kalau seandainya Ali mati malam ini, jangan khawatir ya Rasulullah, nanti akan muncul beribu-ribu Ali yang siap membelamu ya Rasulullah. Ini hebatnya Sayyidina Ali, la kata illa aliyya wala sayfa illa zulfiqar. Cek Rasul kaulah bangga nih, ya sorban kaulah warna hijau, pakai selimut panjen, tempat sare kaulah di kamar, tempatan panjen, kaulah reka luar. Mangga ya Rasulullah, Ali masuk kamar Rasulullah, tidur di tempat tidur Rasulullah, pakai selimut nanya eta, sorban kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril, ya Rasulullah, boleh dibuka pantok. Cara kelihatan saya kepelan pandangan. Terus Jibril baca ke surah Yasin sampai kalimat la yubsirun, dilempar eta tanah keluar ngadadak angin datang kabeh nu di luar kena ku eta tanah ngadadak kasir jarang dipatung singgal oler. So malaikat Jibril mangga buka eta panto dibuka katingali aya orang kafir paulah geus mekah jeung pedang keur nangtung Jibril patung Gusti panonna molotot tingali heula kunaon tos asa rek anak Jibril meuni loba ieu barata atunya ieu milu sayembara bade ngabunuh salina Jibril aya naon Gusti cageurkeun karunya Gusti subhanallah mulia-mulia teh akhlak Rasulullah kajalma rek dolim teu wala kaya Rasulullah masih karunya subhanallah saja mubarak lah gitu jelma rek jalan dolim leus madadak tapi ada ini kau ada kita ini ulang apa dendam hidup ya pelajaran ini tina sejarah Rasulullah itu pemaaf wa'afu man zalama memberi maaf bagi yang mendolimkan Rasulullah orang sok keterapan penyakit dendam orang atau kabatur kan dulu sorangan sok dendam orang bener deh oh tetangga korek dulu korek tadi tuh hal yang beres eta kunaon deui saya teh mau nonton barang beres kau hutang ya bayar ke warung meninjau main itu ya Allah dan bicara Rasul ada contoh terus berjalan Rasulullah SAW sampai ke Abu Bakar Siddiq nyamper dari tempat sama mereka Jibril caket dia bari poe nyamuni hiji gunung nyata Jabal Sur nyampe ke Jabal Sur aya guha saudara Abu Bakar Siddiq Gusti abdi nu leupeut payun ka guha nah Abu Bakar Siddiq pan urang neangan ka dieu bisa aya orang garalak sasatoan garalak upami Gusti nu leupeut payun terus Gusti cilaka ku eta sasatoan saha rek keraskeun perjuangan ieu keun abdi nu leupeut payun ketika aya sasatoan garak di jero guha abdi nu cilaka Gusti selamat bisa nyelamatkeun diri lumpat Gusti ia bela para sahabat ke Rasulullah begitu lebat aman Rasul tersebut Allah membuktikan balasan tipu daya Abu Jahal ku cara tipu daya Allah anu lebih canggih maha dahsyat wallahu khairul makirin dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya dengan cara laba-laba diutus membuat sarang nutupan eta lawang guha manuk japat dinyadian sayang maka ketika Abu Jahal ngabring ka Jabal Sur sempat debat cek Abu Jahal ya pasti mama di jero guha cek anak buahna mikir rek lawat mana lawang akan tutup rapat lanca atau lamun asup rapat lanca dipegat saya manu kayak duragrak ketincak tapi bener aman nih kabeh ieu mah ye geus tinggalkeun karena kayak ngalengka aya cak-cak disada di jero cek anak buahna aya cak-cak di jero guha maksudna lamun aya cak-cak disada di ruangan aya penghuni eta wah ini saya sami dinya lewat mana pandiang kayak katutup nyokot batu hiji Abu Jahal dilempar eta batu ka jero gua kena karena dahi Rasulullah sampai bercucuran darah satu cerita Rasulullah ngajaga Abu Bakar Siddiq sabab Abu Bakar Siddiq rek luncat keluar ngahajar cek Rasulullah Abu Bakar cicing Gusti geus keterlaluan eta Gusti wajah pinupu getih Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun kalau kana doakeun Rasul kena pemuda Abu Jahal cerita wah jelmaan lamun kena mah jelema bener ngagoak geus ditinggalkeun semakin malam Rasulullah ngantuk cek Rasul kaula rek sare Abu Bakar Siddiq eta di jero guha karek ngagoler kana taneuh ditahan ku Abu Bakar Siddiq Gusti abdi ridho ieu ping-ping abdi kanggo bantal Gusti sok dilahur bagi maka Rasul mastakana diganjel kuping pingna Abu Bakar Siddiq anu sampean Abu Bakar Siddiq nya ngegang bari cali sigan mendampingi barangkali deudeuhna kolot kana mangga Gusti tong kaganggu
sing ridho Abu Bakar ridho abdi Gusti Rasul kulem Abu Bakar Siddiq teh kulem ngadadak leungit katunduh ku sabab naon betah ningali cahaya wajah Rasulullah di lapangan Sallallahu alaihi wasallam. mungkin penting kajanari caket sampean Rasulullah aya nu hurung ditelep-telep orang kercelenge eta orang si karek macok karena sampean Rasul. Abu Bakar bingung arek ngagugahkeun Rasul sieun kaganggu ebongna keur tibra ari teu digugahkeun ieu orang geus deukeut. Akhirna sampean Abu Bakar Siddiq nu najong kana eta orang kena mah henteu malah orangna malih macok kan dampal sampean Abu Bakar Siddiq bari nahan kanyeri ngegel lambai eta Abu Bakar Siddiq sieun ka kuping soanten ku Rasulullah sabab Rasul keur tibra ebog nahan kanyeri mingkir lila mingkir beuh sabab si peurah orang menjalan dina sampean Abu Bakar Siddiq. Akhirnya nangis tekiat Abu Bakar Siddiq nahan kanyeri teka rasa cai soca Abu Bakar Siddiq rag-rag kena ninggang karena damis Rasulullah SAW. Rasul keur tibra gugah aya karos tiis karena damisna aya brai beuntak ningali Abu Bakar Siddiq nu nangis. Aya naon Abu Bakar Siddiq Gusti hapunten abdi gara-gara abdi nangis cai soca teh biasa kajaga ku abdi rag-rag kana damis Gusti kaganggu ebo Gusti hapunten abdi lain aya naon anjeun ceurik geus sepaki geus geueuh getihan teu naon Gusti abdi mah bingah biasa kalahun Gusti keke beda ieu beda anjeun ngabege kiai nu kanyeri aya nu rasa nyeri naon anjeun jujur bae jujur mingkin mila mingkin karasa nyeri menjalana eta peurah orang kalah jujur Gusti hapunten sampean abdi bareng dipacok orang nah eta caket sampean Gusti pancok kene huluna eta orang bade macok ku abdi ditajong teu keuna macok ka abdi kabareuh ki abdi sampean kadieu diangkat ku Rasulullah bekas patukan ular diolesan ludah Rasulullah SAW diusap sampean Abu Bakar Siddiq bijil peurah orang kabeh kalaluan Subhanallah. kalah dengan ludahnya Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. tidinya menang sila-silana yang ngajak sampai pakai cibuh titiknya begini kudu nyaun terus bangun kudu nyaun mimiti saja enak kurang digering bisa minggu di rumah sakit ada bagus keluar tapi gering kene dia cocok obatnya sugar ke kiai mah cocok tapi itu bawa obat abdinya nak cai minta doa kiai ada ini jangan anak ajum Din inungkeun sebagian kompreskeun ka budak sing dikabul ku Allah. Amin. Kiai nuhun. Abdi bade pamit wae kiainya. Nya maka ieu ala kadar kiai komese rokok. Ulah kikituan. Kata dia tuh ah. Udin balik. Kiai asup ka kamar dibuka 3.000. Kiai kemarin kuasai. Yang dia aja ngeureuhakna ku aing dikaluar. Kiai ikhlas aja. Jadi lemah kayak juri. Ya Allah ya Rabbana. Abu Bakar kumaha sampean anjeun-anjeunna daman Gusti sehat deui abdi jag-jag deui. Hayo Gusti epong deui ngan usir heula eta orang. Kumaha Rasulullah ulah diusir. Gusti teh sieun lain teh sieun da kaula ge sieun ku orang ngan dia Jibril ngawartosan. Ngawartosan naon? Eta orang manco deukeut suku kaula. Lain rek macok lain saur Jibril eta orang nelak-nelak betah ningali wajah kaula Subhanallah. orang itu rek macok betah ningali wajah Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. orang satu ya dambaan orang cita-cita orang di masa yang ngetek hayang ningali wajah Rasulullah Sallallahu terindah si generasinya Amin amin si amin. roh nabi ummati Amin. nabi yakin itulah wajah yang terindah yang akan
kita mau temukan nanti di akhirat dia masa itu wajahnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. 3 hari 3 malam Rasulullah di Gua dikintu nantuangan leueteun ku putrina Abu Bakar Siddiq Siti Asma radhiyallahu anha. Ras para sahabat sumping gabung dirinya, mulailah perjalanan hijrah Mekah menuju Madinah. Makanya dijadikan sandaran ku Sayyidina Ali karramallahu wajhah ketika zaman Khalifah Umar bin Khattab cahaya tahun Islam. Umar bin Khattab sering kengeng surat-surat ke kepala negara sahabat merake ciri tahun negara masing-masing. Umar bin Khattab tuh wani ngajawab, tuh wani males sabab can boga tahun. Maka Ali bin Abi Thalib langsung usul urang yang boga tahun. Di mana ngitungnya? Pernah ayat perdebatan anu nyandak tina lahir Rasul mulai tahun Islam, anu nyandak tina wafat Rasul, tina Isra Mi'raj Rasul sadana ditolak. Akhirnya Ali menjarios entos candake tina hijrah Nabi Muhammad SAW sehingga ngaranan tahun hijriah. Kenapa sahabat nanya Ali pakai jarak tina hijrah? Sebab hijrah adalah gerbang awal penyebaran Islam sampai ke seluruh dunia. Eta gerbang nantinya Madinah mampu dibangun dipimpin Rasulullah sehingga Madinah menjadi negara menjadi kota yang terkenal kemana-mana sehingga para pedagang luar negeri nggak ada daratan ke Madinah dan di Madinah mah teratur dagangnya sehingga dipimpin ku hiji Nabi Muhammad SAW. Akhirnya Islam menyebar kemana-mana sampai waktu kita alhamdulillah. Jadi Nabi sakitu hebatnya berjuang tergawariskeun naon-naon Rasulullah hiji nu diwariskeun ulama yang diwariskan ke Rasulullah ya, jalmi yang diwariskan ke Rasulullah ya ta'ala tuturkan ulama-ulama orang anu masih kaya istiqomah pemilu sakit doakeun sing istiqomah para ulama-ulama orang di pasar di mana bae urang sing dipaparin rasa cinta jeung mahabbah ka guru-guru urang sehingga orang dipaparin ilmu hikmah sampai mengenai hati orang manfaat di kehidupan orang. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Saat itu berarti simpri hapunten dan segala kekurangan kita yang kiai hiji deui mau balik hiji deui ulah